Hei. Mangga. Halo. Naon? Ini masih beri masih masker abi. Tuh di hari lah di dinya. Eta. Tuh bawa masker. Goceng. Ceng. Hiji weh. Sok mah. Bade- Goceng tilu naon? Bade divaksin abi kan kada mau masker. Ya terus naon atuh nanya tuh kan Teteh juga. itu teteh terus divaksin. Enggeus geus beres. Emang seberapa kali? Tilu. Tilu. Nya tilu kali. Abi ge tilu kali. Tilu kali mun ka tilu kali suntikna di nu punuk kan. Ya. Soalnya kan corona non politron mah Lain nyerangna politron. Cik Omikron. Nya eta asatron Teuing ah nyerangna kanu punuk. henteu tulang rusuk, jadi mata vaksin katilu mah disuntikna di Geus punuk. atuh sok-sok kalau kakak curhat ya meuli masker. Nya Jog-jog atuh. rencangan mau 4 kali ngomong. Heuh, geus atuh bae. Suntikna. Nah, 4 kali. Nya, nu kaopatna na bitis. Eta sareng mie we mie. Eueuh beak mihna. Mie soto. Heuh bi diborong. Ampun, anu Ku segala tukang beak. eta, ku tukang anu hajat. Mie ah. Anu hajat. Soto daya. Daya. Nu ieu nu rasa angen kacang. Iya. Eueuh angan eueuh geus aneh lir. Sok naon nak beli masker beli naon. Nya masker jeung mie mie teh aya. Eueuh teu aya diborong nu hajat. Soto teh aya nu angen kacang teh nu ieu sayur asem aya. Nu rasa ginjal we. Paruguhnya tanya teh ieu. Geus mana dia duitna eta masker geus dicokot duitna Nah. acan. Nuhun atuh nya biasa tuh. Jig. Dadah. Dadah. Jeung dadah segala lieur aing.